Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca, ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kaula ngahaturkeun hun ka saeula pangarsa. Anu nametos masian katerangan anu sapertos kitu. Kaula tos aya ka sauran ti saeula pangarsa kieu mah. Janten tenang sareng teu ngaraos salempang. Sakali dihapunten kaula kumawantun. Nepangan ka saeula pangarsa. Ayeuna mah sejap pamit we. Dikantulingi pangarsa Rama Pamungkas. Jirim Rama Pamungkas atawa Jirim Sang Hyang Roban ngiles leungit. Sanggeusna Jirim Sang Hyang Roban leungit harita mangsa de kaluar ti jero imah terus campurkeun ka Rama Pamungkas anu masih keneh nangtung di lebah pakarangan. Sanggeusna deukeut mangsa de terus nyarita. Apunten ye pangarsa, jisim abdi bet ngering kaluar ieu teh. Semua sami jisim abdi oge becanten hoyong ngaraoskeun. Ngaraoskeun hiliwirna angin peuting. Karosna di lebet bumi mah asa rada panas pangarsa. Memang leres mangsa de. Di lebet bumi aya pangaribawa hareudang. Ari margi urang teh baris kasumpingan tamu anu henteu diondang ye teh mang. Mangsa de kerung kajurung kurasa panasaran terus nyarita deui. Nah saha kitu eta anu bade sumping ka dieu teh pangarsa? Eta anu bakal sumping ka dieu teh Banjar Karang Pamidangan mah ti Tatar Wetan. Ngahaja lunta ka Tatar Sunda kalayan tujuan sejamaah kalangan di Tatar Sunda mah. Kaitang seles jalma biasa eta nu bakal sumping ka dieu teh mangsa de. Sumuhun namung naha naon margina eta jalmi teh beut sumping ka dieu pangarsa? Jisim abdi beut henteu ngartos ieu teh pangarsa. Rupina mah aya nu masian katerangan. Ngeunaan kayaan Rama anu aya di Kampung Waruga Jati. Ya ari maksud tujuan nama urang pertelakeun we engke dina waktosna mah. Semuhun. Jisim abdi mah beut emut waktos anu nalah sancadawuk sareng Sang Gajaya anu ngahaja sumping teh ya pangarsa. Kawit naroskeun jaka sinangling dugikeun ka akhirna mah ngajakan kana ilmu saeula pangarsa. Nah eta nu bade sumping ka dieu oge sami deui sapertos sancadawuk sareng Sang Gajaya pangarsa. Hapunten we ye. Jisim abdi kumabantun tumaros saperti kitu pangarsa. Nya teunana naon mangsa de. Eta nu bakal sumping ka dieu teh rupina mah ngaraos panasaran eta jalmi teh. Numawi urang Bandungan we mangsa de. Muhun da ari pribumi mah memang sakedah na ngabagiakeun anu sumping. Mangsa de geus lain sakali dua kali. Nyaksian kana kawaspadaan Rama Pamungkas. Anu matak jadi panasaran hayang ngabandungan saha sabenerna jalma anu bakal datang di dapeuting harita. Anu duka teuing rek naon karep jeung pamaksudanana. Nu dilisankeun ku Rama Pamungkas ka Mang Sade bener we harita jadi kanyataan.
harita aya cirim anu ngacuribat anu saterusna mancuh dina tangtunganana diharepkeun Rama Pamungkas jeung Mang Sade. Curimat sidung caregeneg. Sanajan kayaan wanci peuting tapi di pakarangan harita kacaangan ku cahaya obor. Jirim anu anyar datang teh kawilang lalaki geus aya umuran. Pangawakan kekerengesi. Nilik dina wandana jelas lain jalma biasa sabab make baju wanda jawara. Dina waktu nanyaita eta cirim anu anyar datang teh logatna memang titatar wetan. Bari neuteup antem ka Rama Pamungkas. Jirim anu anyar datang teh nyarita di Bandung jeung Seuri. Sampean loco kaget. Aku wis iso pastikeun sampean sing arane Rama Pamungkas to. Jadina senajan-can aku durung lancar ngomong sing basa Sunda, tapi aku percaya sampean sing bakal ngertos. Perkenalkan, namaku Guntoro saking Gunung Bromo. Rama Pamungkas sikapna tetap tenang, malas karena tetepan Guntoro jago Gunung Bromo. Aturan Wilujeng Sumping, sugeng rawuh, matur nuwun panjenengan sampun rawuh wonten mriki. Memanglah rasen terlepat. Nungkula teh nelah mah Rama Pamungkas. Nah badai ayah kaparyogian naon gitu saira pangersa. Atau tapi saira ngeresakan sumping kadie. Aku Guntoro jago Bromo. Bakal tak jelaskan. Aku wis denger kaweruh. Ngetawa ngelmu sing meliki sampean Rama Pamungkas. Terus terang aku jadi penasaran toh. Apa bener sampean ngebugal ngelmu sing tinggi Rama Pamungkas? Atine lebih hebat tinimbang ilmu kenuragan. Guntoro jago Bromo sok rajin dicampur make basa Sunda nyaritana da puguh kakarek bisa saware siga nama. Rama Pamungkas imut bari ngaret ka Mang Sade anu direret harita jadi milu mairan caritaan lantaran ngarasa kasinggung ku sikap jeung caritaan Guntoro. Saudara Guntoro harap tenang dulu, akan lebih hade dina Mang Sade urang anyar patepang. Sikap yang caritaan teh aya anggah ungguhna. Da dinten teh oge ieu dudungan kuring pangarsa Rama Pamungkas teh langkung sepuh lebih dari saudara Guntoro. Yo wong kaya sampean ora perlu ngomong lo. Apa to? Sapa kok wong jelek? Hah? Ya ini pangarsa Rama Pamungkas teh majikan nudungan saya, Mas. Jadi jelek-jelek atawa goreng patul ge nalah Mang Sade kuring teh. Saya juga da serba jalma atuh, Mas. Kok jadi sampean gelo karo sikap lan tembungku, ya? Jadina maneh teh kesinggung, ha? Singgung. Kok cekap ngejel ngomonganku sade? Hah? Sampai orang ngeganggu. Iku dudurusan sampean sade. Urasanku karo majikanmu. Entok kudu pipiluan sade. Entok kudu entok. Rama Pamungkas masih tetap dina sikap penanu tenang. Malah bangun anung haja. Ngantepkeun Mang Sade anu haita beuki kasinggung ku sikep jeung caritaan Guntoro jago Bromo. Ulah carita anu saangeunahna Guntoro. Mun anjeun hayang diajenan, anjeun oge kudu ngajenan kanu sejen.
Saya memang tersinggung ku sikap jeung caritan anjeun Guntoro. Jadi sakuduna anjeun oge ngajenan kadudungan kuring Guntoro. Nyeta ieu pangarsana mah pamungkas. Apa ngomong apa sade? Dasar wedus kowe sade. Wong edan. Pake kesinggung segala rupa. Bisa umpamane kesinggung kowe arep apa toh? Kowe ngelawan aku sade? Hah? Wani ngelawan aku? Apa sing kowe iso? Hm? Jadi nanti bisa naon ngetak manente sade. Kowe ora ngerti ilmuku ya? Hah? Ora ngerti ya? Kowe kudu ngerti. Yen aku duwe aji kancing kunci. Jadi ne seumpamane aku sing gunaken ngetak ngilmu, kowe sebakal ora iso gerak. Jadi nanti nangtung. Itu beda dipatuhi. Bejengjen. Ngerti kowe saja sih? Ngerti orang toh? Saya mah muhasin ku ilmu naon-naon mas. Kangaranan aya di pihak anu bener mah kuring mah make kudu sentar nying hareupanana. Jadi anjeun tuh kudu nyomongkeun diri mas jeung hayang mamerkeun ilmu sagarupa Guntoro. Rama pamungkas masih keneh tetep tacan cumarita. Saukur ngabandungan kanu keur paloba-loba carita. Ningali sikap jeung ngadenge carita mangsa de bangun anu henteu sieuneun kumanehna. Harita Guntoro jago Bromo jadi kahudang amarahna. Muralang ka mangsa de harita Guntoro jago Bromo terus carita deui. Hei, sade, sade. Kowe aja banyak ngomong. Entah kudu loba cerita sade. Sing penting aku datang arep muji sing kawruh kang diduweni Rama Pamungkas. Jadi lebih becik kowe metu saka dalan. Jadi mana mending kene nyingkir sade. Nyingkir sade. Dasar wong edan. Iki urusan ki lan majikanmu sade. Untuk kuduk miluan. Apa toh? Tong. Yang bisa gitu mas. Sebab guringge memang sakudu nama. Mun ngabela kehormatan anu jadi dunungan. Sanajan kuring teu kasebut jago tapi ari kana jurus mah kuringge kungsi diajar mas. Jadi ulah nganggap enteng teuing kana lain. Tong nganggap enteng kali dia Guntoro. Guntoro jago Bromo ngaret ka Rama Pamungkas baitus carita. Hei, Rama Pamungkas. Opo iki sampean malah meneng bae to? Apa aku kudu ngelawan wong elek kaya iki? Ojo nyalahake. Yen cengos mulara. Jadi dak entuk kudu nyalahkan. Seumpamane si Sade celaka. Celaka Rama Pamungkas. Monggo yen panjenengan pengen tumindak. Mangga wae upami saya badhe ngalakukeun tindakan mah, Mas. Kulo bakal weruh opo sing bakal kelakon. Kula sejang ngabandungan kajentenan naon anu bakal lumangsung dina waktos ayeuna. Mangsane samemeh. Ngadunungan Karama Pamungkas mah memang kungsi diajar kana jurus. Ngarasa panasaran sigana mah ku sikep jeung caritaan Guntoro Jago Bromo. Harita Mang Sade terus nyarita ditujukeun Karama Pamungkas. Hapunten pangarsa. Jisim abdi nadawidi sareus bade jumago namung ieu jalmi teh henteu tiasa diantepkeun pangarsa. Jisim abdi sakedana upami aina nanjerkeun ajen diri pangarsa. Ya teu sawios mangsa de. Rama moal bade ngahalangan kana pamaksadan atanapi tindakan anu baris dilakukeun ku mangsa de.
memang sagedah nak rimangsa debade nanjeurkeun ajen diri mah. Kun Rama mangkar heula. Rama pamungkas ngalengkah mundur ka tukang. Mangsa di harita terus ngabangun pasangan, bari neuteup seukeut ka Guntoro jago Bromo terus nyarita. Guntoro, terus terang kuring henteu tarima ku sikep jeung caritan anjeun. Terus terang kuring henteu ngarasa sentar adu hareupan jeung jalma seperti anjeun Guntoro. Guntoro jago Bromo terus nyarita di Barung jeung Seuri. Kowe ora wedi maring aku toh. Sate. Kowe kaya wong ngimpi toh. Arep melawan aku. Memang nak mboga kemampuan apa kowe Sate? Kowe ngerti jurus ora toh? Eh? Aku jadi penasaran. Coba buktikan kemampuan kowe Sate. Seumpama nek mampu bela diri toh. Sing penting kowe mesti ngerti lan nyaksikan kehebatan Aji Kancing Kunci. Kowe ora iso tandingi ilmu sing aku gunakan Sate. Wah, apa iki? Guntoro jago Bromo memang boga kemampuan ilmu anu aneh. Para jago jeung jawara di Tatar Wetan mah geus pada nyarahueun karena kehebatan Aji Kancing Kunci. Setiap lawan anu adu harepan ngayunan Guntoro jago Bromo, mun manehna geus ngagunakeun eta ilmu, mangka sanajan jago silat anu sakumaha hebatna bakal terus kakonci henteu bisa ngagerakeun anggota badana, jajauheun ka bisa maju narajang kana jadi lawan. Guntoro jago Bromo anu boga karep hayang ngajajal pangartina Rama Pamungkas. Harita hayang nemungkeun kahebatan ilmu andalanana. Bari ngarapan mantra na pikeun ngagunakeun Aji Kancing Kunci. Harita Guntoro netep seukeut ka Mang Sade bari nyarita. Ayo kowe maju Sade, maju. Iso apa kowe serang aku? Pakai jurusmu sing ampuh, toh? Sok. Pakai jurus yang kowe anggap lebih bagus, silakan. Mang Sade sanajan teu kasup jago, tapi kangaranan kedina kayaan kahudang amarah seperti gitu mah geus teu ngarasa sentar hate. Tong sombong Guntoro, kuring bakal ngabuktikeun kemampuan anu dipibugaku di dieu. Kugituna, tina ulah sangeunahna. Hea! Mang Sade pugu we kaget anu lain dikieuna. Sabab karasa aya getaran kakuatan anu datang nyamar kana tangtungan badana. Ngajadikeun Mang Sade nangtung teu beda ti patung. Teu bisa gerak seutik-eutik acan. Geus bisa ngagerakeun curuk-curuk acan. Mang Sade ngan saukur bisa nyarita bae jeung henteu parugu. Pangaruh tina rasa kakagetna. Kunaon? Nakuma jadi teu bisa gerak ieu teh. Di kumaha kun kuring Guntoro? Dinaonkeun dia kuring ya. Kowe masih ngerti Sate. Aji Kancing Kunci wis kunci tubuhmu. Ora iso gerak jadi nate. Kelaku mah oke, enggak bisa gerak. Enggak bisa gerak sama sekali Sate. buktikan kan? Sudah dibuktikan kemampuanku toh? Kowe bukan tandinganku Sate. Ayo, tak gunakan kemampuanmu Sate. Seumpama le masih penasaran toh? Rama Pamungkas datang nyampurkeun ka Mang Sade anu ngajanteng bae teu bisa gerak. Dina sikep jeung caritan anu tetep tenang, harita Rama Pamungkas kedalisan ditujukeun ka Mang Sade. Henteu kedah maksakeun diri Mang Sade. Tadi mah etang-etang nyiapkeun rasa kepanasaran we
Atuh ayeuna kaayaan mangsa desa pertos kieu apan kawitna oge waluya. Tiasa gerak. Nya kedah tiasa gerak diwe seperti bihara-bihari mangsa de. Sok ah gerakeun mangsa de. Guntoro jago Bromo jadi kaketeun rengse Rama Pamungkas carita mangsa de dadak sumadakan bisa ngagerakeun di anggota badanna. Guntoro jago Bromo kerung bari ngahuleng. Puguh rek teu ngarasa kaget kumaha sabab pikeun nulikeun kaayaan mangsa de ngan saukur ku caritaan. Tapi kakaget Guntoro henteu lila. Malehna malah jadi beuki tambah panasaran. Rama Pamungkas harita terus carita deui ditujukeun ka mangsa de. Ayeuna mah mangsa de langkung sae mangkeur heula we mah. Rama sanes bade liributan sareng Guntoro. Mung bade ngemutan manawi bahan katampi bet asa kirang payus nembe tepang kalah kajanten pabentar paham sapatos kieu. Sumuhun mah enggak nyangakeun pangersa. Isim abdi rumaos sepi harti tuluy pangabisa. Mugi saya pangersa oge kedah hati-hati pangersa. Kena hati-hati kaita jalma. Isim abdi mangker pangersa. Mangsa de harita anu mundur. Sedangkan Guntoro jago Bromo rada ngabalieur waktu manehna tepung teuteup jeung Rama Pamungkas. Tapi kajurungku boga angkehan boga ilmu anu hebat nyata kancing konci harita Guntoro jadi timbul dari kasembunganana. Rama Pamungkas, sampean bisa jadi wong gede. Sampean duwe kabisan apik. Sampean punya ilmu yang dapat diandalkan. Nanging sampean kudu ngerti to, aku kudu wong sembarangan Rama Pamungkas. Jadina mesti ngerti, aku bukan orang sembarangan Rama Pamungkas. Rama Pamungkas imut dina paroman eta weleh hegar marahmai harita kedalisan. Urang saleusna mah teu kedah silih uji pangarti sagarupa sadere Guntoro. Langkung saya patepangna urang teh sing janten tali silaturahmi. Sakumaha anu kauninga ku saira Rama mah teu gaduh katiasa naon-naon. Tetebiheun tingaraos hebat. Langkung saya urang kalebet rompok we atuh ayeuna mah sadere Guntoro. Guntoro jago Bromo gideug betus nyarita deui. Apa? Apa? Sampean ojo ngaku api Rama Pamungkas. Entuk kudu pura-pura baik hati to. Sing penting aku penasaran. Kanggo nyoba kemampuanmu, aku bakal buktikan ilmu kanuragan ingkang aku gadani. Jadi entuk kudu lupa cerita. Aku arep buktikan kemampuan diri. Guntoro jago Bromo kekeh dina sikap jeung pamadeganana hayang ngajajal kana ajen pangartina Rama Pamungkas. Ningali Guntoro anu kekeh peuteukeuh dina sikapna, harita Rama Pamungkas terus nangtukeun sikapna. Nya upami saira kekeh bae sapertos kitu mah. Nyangakeun eta mah teu langkung kumaha salira. Mungguh ari Rama mah sepitina harti tunatina pangabisa. Malihan teu bodo-bodo acan. Komo kana ilmu kanuragan mah teu acan terang anu kumaha eta ilmu teh. Guntoro jago Bromo munur sababar lengkah ka tukang. Dina jarak anu dianggap cukup harita mancukeun tangtunganana baritus nyarita. Ora omong akeh sampean Rama Pamungkas. Aku sing bakal gunakan ilmu kanuragan pukulan jarak jauh bojro geni. Tak terima iki Rama sampean. Guntoro jago Bromo sanggeus namusreukeun kakuatan tenaga lapisan sapinuhna.
karena sapasang leungeuna harita terus ngalakukeun panarajang jarak jauh. Angin sameran anu ngandung hawa panas harita muruk kalebah Rama Pamungkas anu ngacanteng nangtung dina sikep anu tetep tenang. Samuk hiuk, wush. Kakuatan panarajang jarak jauh ilmu Bromo Geni ku ijiran Guntoro mah bakal mampu ngarubuhkeun Rama Pamungkas. Tapi Guntoro jago Bromo kaget anu lain dikieuna sabab kayaan Rama Pamungkas bangun anu henteu ngarasakeun pangaruh naon-naon. Jajauheun karubuh, nu puguh mah masih tetep kacanteng di tempatna. Guntoro meunang sajongjongan mah ngahuleng ngaraga meneng. Padahal kehebatan ilmu Bojro Geni teh geus kauji. Satiap lawan anu kabeunangan ku eta kakuatan jarak jauh bakal rubuh dina kayaan sakujur badana tutung. Guntoro bari merhatikeun kalebah Rama Pamungkas harita ngagerendeng ngomong sorangan. Wong edan. Apa iki? Kekuatan pukulan jarak jauh sing kekuatan Bojro Geni ora mempan. Lah, si Rama Pamungkas ora apa-apa. Lah, aku mesti gunakan aci kancing konci. Guntoro jago Bromo penasaran siga nama harita ngarapal mantra na pikeun ngagunakeun aji kancing konci. Karepna sangkan Rama Pamungkas bisa gerak dina kayaan nangtung. Nanti seukeut ka Rama Pamungkas harita Guntoro terus carita. Hei Rama Pamungkas, rasakeun tiba iki aji kancing konci. Sampean ora iso gerak. Anggota tubuh sampean ora iso apa-apa. Seperti anu tadi dilakukan kumang sade harita aji kancing konci ku Guntoro digunakan ke Rama Pamungkas. Tapi kajadian anak ngagetkan di bepikin Guntoro sabab lain Rama Pamungkas anu teu bisa gerak malah kalah kamanena sorangan anu harita henteu bisa ngagerakeun anggota badana. Guntoro jago Bromo jadi sadar jeung ngarti. Tetela kekuatan ilmu anu diandalkeunana henteu mampu mangsa digunakeun ka Rama Pamungkas. Anu sok padahal Rama Pamungkas mah henteu ngalakukeun gerakan atawa tindakan naon-naon. Guntoro anu tadina boga karep hayang bisa ngukuran ajen pangartina Rama Pamungkas teh kalah kajadi meunang wiwirang. Sabab harita jadi manehna anu henteu bisa ngagerakeun anggota badana. Rama Pamungkas nitip ka Guntoro terus kedalisan. Aduh, apa ini? Apa ini? Entah kedah nyiksa diri sapertos kitu sadere Guntoro. Apan tadi oge sairate dina kayaan maluya waruga. Muga pulih dewe seperti bihari. Beres kendalakeun lisan, harita Guntoro jago Bromo bisa ngarasakeun anggota badana pulih deui bisa digerakeun. Guntoro jadi kabuka matana. Harita henteu sirikna acong-acongan nyembah bari sababaraha kali ngarangkukeun badana ka hareup bari nyarita. Waduh, Romo, Romo Pamungkas. Kulo nyuwun pangampunten panjenengan. Pranyata sampun dumugi kamru ingkang inggih. Jadi ente ngaraku mawali diganggu kulo Romo. Kulo aduh nyuwun pangampunten. Wis lancang nyambung diri. Saiki aku wis ora penasaran. Jadi kulo nyuwun pamit sama Pamungkas. Kulo pamit. Curilacung. Guntoro jago Bromo jirim nangat curilat tinggalkan etapa tempatan sok sanajan bari nyandangan wiwirang. Tapi Guntoro yaitu penasaran sabab bae nages kabuktikeun ku sorangan kaluhungan ilmu Rama Pamungkas.
Kitu nate lantaran waktu Guntur makalangan di Tatar Sunda menang beja ngeunaan kaluhungan ilmu Rama Pamungkas. Anu ahina ngahaja datang ke tempat padumukanana Rama Pamungkas. Sedengkeun di tempat sejen Bara Cakra. Harita Sirawing jeung Saraswati katutja ka Sinangling kitu di Ayumanganti tacan salare. Masih keneh paguneman. Caka Sinangling anu harita tumanya kanu jadi bapa. Ama. Kumaha kinten-kintena ama dina dinten enjing teh ye. Sakumaha anu kauninga tarung dinten enjing teh kaetang tarung anu pamungkas ama. Kumaha numutkeun ama naha mampu kinten-kintena ama ngukuran ajen pangartina. Muhun si topeng mahit ya gitu ama. Ayu manganti harita milu mahiran caritaan. Beres ama. Kutarung anu tadi lumangsung. Tantos na oge ama tos tiasa ngukur karena kekuatan lawan. Margi terus terang abdin terhidu ama. Upami ama dugikin kakedah kasuran el jajatin. Ku anu jantan lawan mah ama. Sirawi ngabagikeun panitipna ka anak jeung minantuna, cerita terus kana lisan. Ditanya eta mah apanan ama ge teu bisa ngajawab ama teh. Sabab wa isukanana oge acan gitu. Ngandu masyar kana kenyataan mah jelas. Ilmu jeung kekuatan ama jeung si topeng mayit teh masih keneh tetep saimbang. Ayu manganti terus cumanya deui lantaran hatena panasaran. Upami dia linten encing. Tetela tetep imbang keneh bade kumaha atuh akibatna ama? Ya, lamun tetep keukeuh saimbang keneh wae mah syarta tarung kekeh diteruskeun apadan seperti anu geus dicaitakeun bisa wae baik babarengan alias baik batunjang-tunjang gitu da kitu katang tuanana ari tarung ngagunakeun ilmu pamungkas terus kekuatanna saimbang mah apadan bisa jalin pati babarengan gitu. Saraswati hatena barontak. Henteu mikeun lamun anu jadi salakina nepikeun ka kudu ajal babarengan jeung anu jadi lawan. Kadenge Saraswati milu mahiran caritaan. Kang Rawing. Upami dinten enjing bakal kitu kanyataanana. Naon teu aya emutan? Emutan anu sanes, Kang. Ya tanda demi kasalametan urang sakula warga, Kang. Ayu manganti gancang ngarojong kana caitan Saraswati. Leres ama. Ku emutan upami memang bakal kitu kajadianana. Langkung saya dina engke wengi di mana pihak topeng Lalas Balanga. Urang ngaroskeun diri we atuh ama. Demi kasalametan urang sadayana. Margi upami ama kedah ngaranapan nasib ajal sasarengan jeung si topeng mayit mah. Abdi terhidu ama. Dah, kieu yeuh nya upami tiak mah. Upama jama yeuh anu ngaran Sirawing dina poe isuka dikersakeun nepikeun ka hanceuna, dangkeun yeuh. Teu kudu leutik hate. Sabab hirup mah apanan henteu maot. Anu keuna kuruksak jeung ditingkalkeun hirup mah apanan waruga atawa jasad. Malah dikubur dina jero taneuh. Tapi apanan sumanget jeung jiwa nu ngaran Sirawing mah bakal aya anu neruskeun ku anak turunanana ngandung harti di dinya Sirawing manitis teh. Anu matak hidep ulah rek samar di mana isuk jajnon teh jaganing pageto akhir baining supagi diparengkeun boga turunan. Halu matak aya katerangan geningan. Mulih ka jati mulang ka asal. Asal ti mantenna mulang deui ka anjeuna.
Waruga mah anu jelas asal tina acining cai, angin, seune, bumi. Anu gumulung jadi wujud dina amparan ieu taneuh. Anu matak balikna teh dikubur. Dengkeun rohani atawa kuringna nyata sajatining hirupna mulang ka alam asal. Aya nu disebut rahmatullah atawa alam kalengengan. Malah ceuk basa buhun mah alam padang poe panjang nagara tunjung sampurna. Sifatna memang gaib tapi nyata. Anu bisa ngayakinkeunana nyaeta rasa sajati anu suci. Apadan pekwe rasakeun. Urang boga awas dina panenjo. Bae teu nyaho kumaha rupa-rupana awas. Urang boga denge dina ceuli, bae teu nyaho kumaha warna jeung rupana denge. Kitu deui kabeh boga rasa. Bari urang teu nyaho kumaha warna jeung rupana rasa. Kitu deui gerak pangawasa jeung pangaresa ti anu maha kawasa. Kabehanana boga tapi moal aya anu nyaho kumaha warna jeung rupana. Apanan eta teh kagaiban anu aya dina diri estu ti anu maha sagarupana. Anu boga ye dunya jeung pangeusina. Anu mata khotbah heula mah apanan tara nyebutkeun pae. Tapi nyebutna teh mulang atawa balik. Jadi geus da waktuna yeuh akan balik ah, waktosna seep.